Dudut sabatang deui kerebeak duit. Geus pagawean hese ti kamari motor nanti menang gitu menang buka kunaon ieu. Rata-rata hese duit ya Allah ya Robbi. Ka mana deui motor ya sabararing ngungki. Baru dapat sekali babak ke mah boga dengan kejo. Pamajikan sabatai ieu mah euy. Daripada ngahulang tuh museup ka balong neangan lauk yang rencang budak. Oh dengan kita rencang budak. Ulah naon pisan. Sok atuh jajarna ka diasangkeun. Aing kita museup dia. Mana jajarna tuh? Yo, Pamajikan kita museup tadi naik motor aing kita museup. Yaan kitu laukna ieu. Kalau kamari asa diisian pahawa jeung kurang we. Coba kami jajar heula euy. Sugan bebenangan hasil. Hari nanti dia yuh euy. Wah, sigan mah kurang nyanggut ya mah euy. Marana lauk deui gurame kamari masa isian. Sabaraha kilo? Pakai teh 20 kilo gurame jeung naon kamari teh bawal tuh asa 1 kilo kieu. Sigan cendaremong kitu lauknya. Coba anga acungkeun heula. Ini lah kudu baca heula menang ieu mah. Kan pemajikan ini tuh. Kope cewok, kok keun gotekat gayot. Bismillah, menang gurame. Nya kamara na ieu lauk. Teu nyanggut hiji acan ieu gurame bawa gurame nu nyanggut. Aing ieu kumaha ieu? Bawa ke daremong kitu lauk teh nya. Aku teuing ieu sabaraha jam ieu. Ih, nyerang euy. Wah, ieu masih gana gurame euy. Wih, anjir nyangutna ieu. Anjir. Nyi mau emer nyi, cayan nyi. Gurame nyi ieu mah nyi. Ting bawa ting gurame nyi gawat nyi. Cepetin nyi, ieu wah nyorangna tingali alabatan naon ieu mah gurame na sigana 2 kilo 5 kilo mah aya nyi, cepetin nyi. Emerna tadi dinya nyi bawa nyi, cepetin. Buru atuh nyi. ya. Betul sekali kan bisa lepas deui. Heeh, kan ieu nyi, betul ka tadi. Nyi cekan nyi, eta nyi langsung ka diakeun. Ih, naon nu dirasa teh mah selempak. Ji, selempak geuning nu nyorangna ieu. Alah, ai si nyai sugan selempak urang ieu pengen kamari eueuh hiji. Sugan palit da sepiteng kamari pas disese nyi. Aing ieu.